nu ngaran-ngaran rumah tangga merek kolot rek budak rek anyar keneh kawin rek geus lila rek 5 tahun 10 tahun bahkan puluhan tahun KBG diajar. Sok tanyakeun ka kolot nu geus incuan, ujang nyai hirup rumah tangga teh omat ulah miyuni japati, ulah miyuni padati, rumah tangga teh ulah miyuni awi, tapi rumah tangga teh kudu miyuni tangkal jati. Omat cekolot ulah miyuni padati, kudu ngukur kana kujur, kudu nimbang kana badan. Nu kadua omat rumah tangga teh ulah miyuni japati. Japati mah di mana ayah hakaneun pasti cicingna di dinya. Teu malire eta japati boga imah atawa henteu, boga sayang atawa henteu, nu penting hiji wareg daharna, kadua wareg pakaianana, nu katilu luis penampilanana. Teu malire boga imah atawa henteu, nu loba paraf eta cicingna. Tah japati hirupna kitu, matak rumah tangga omat ceuk kolot urang baheula ulah siga japati. Katilu ceuk kolot teh kade ujang nyai hirup rumah tangga ulah teuing cara miyuni tangkal awi. Tah rumah tangga teneng omat ulah cara miyuni tangkal awi, sapanjang aya kolot, sapanjang aya indung, aya bapak, aya mitoha kakararem penghirupna. Terakhir nu kumaha atuh rumah tangga teh tuh tingali tangkal jati. Nu disebut tangkal jati mahal teh beki kolot beki mahal. Laras mahalkeun ulah jol isuk jaga mingget tojol hayang maju, tiungal waktu ka waktu teh ngeureuyeuh nikreuh. Naon sababna? Yakin majuna jalma, majuna kahirupan lain bentuk ku kaboga, tapi majuna hirup dina rumah tangga, majuna hirup urang di alam dunya aya patokan, aya dasar. Naon? Balik deui urang teh sabab sieun ninggalkeun alam dunya teu kabawa iman jeung Islam. Wala tamutunna illa wa antum muslimun. Tangkal jati mah nya geus kolot teh mahajeng dituarna ge kudu boga izin pan.